seperantos iya di keluarga Ujung Jaya ayam mupuk mangga ke antos sekedap. Adeden kapayun adeden kali ya harupan kendang mana adeden ya cu jeng aki cu sareng mama engkarna kaparayun kali ya Tong Owil ayah Mas Boy ayah Mas Boy apa-apa
beriling di jera pingke. Raki sawe raki. Oleh mati jera rasa. Teteng kedaik paling panjang. Sumorea. Buat saha ieu teh antamina babarung aki ngawer aki hay aki atuh dininya bae. Aki teu aya aki.